إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وقال تعالى أيضا: اذكروني أذكركم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان في آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Anu kusim pribados dimulyakeun keluarga besar murabbi ruhina alladzina lam azkur asma'ahum takriman wa ta'diman. Pamugi sadayana dipanjangkeun yuswana, dipasihan kesehatan selalu, sisa umurna berkah. Anu kusim pribados dihormati bapak-bapak, ibu-ibu, para muhibbin, para ikhwan yang telah hadir di tempat ini, mudah-mudahan semuanya senantiasa diberikan ketetapan iman dan ketetapan Islam. Sami panjang umurna, sehat jasmani, sehat rohanina, dihampura dosana, diangkat darajatna, bahagia dunia sinar akhirat. Wabil khusus sahibil hal, guru urang sararea, mudah-mudahan dosana dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala, ditempatkan dina tempat anu layak munggu Allah subhanahu wa ta'ala, jeung pamugi-mugi kuburanna dicaangkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaqqil Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. Kaulah mampu kapal kapal, teka pikir rek nyarios ya, kan berhubung parentah tinu jadi guru, jadi samikna wa opokna. Hadirin jamaah haul anu dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Jalma nalikana ninggal dunia, eta aya nu husnul khotimah, aya nu su'ul khotimah. Kurang yakin sahibil haul guru urang maot dina kaayaan husnul khotimah. Urang ge barang-barang aduna ka Allah. Mudah-mudahan dari sekian banyak nu hadir dumakna aya di ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Dina nalikana urang ninggal dunia, ninggal dina kaayaan husnul khotimah. Amin ya rabbal amin. Ngaku jadi masalah kumaha carana supaya urang pas waktu mau dina kaayaan husnul khotimah. Bejakeun moal. Bejakeun moal. Yang pertama ya, silakan. Yang pertama, ulah nanggep remeh karena kebagusan. Yang pertama, ulah nanggep remeh karena. Jadi komo-komo entah kebagusan gede, senajan letik ulah dianggap. Sebab bisa baik letik cek orang, gede cek Allah. Betul apa tidak? Gede cek orang, tapi letik cek. Makana ulah isok ngeremehkan karena kabar. Jelas apa tidak? Aya riwayat dina kitabna kitab Bukhari, ya termasuk Kutubus Sittah. Aya riwayat dina kitabna kitab Bukhari karangan Syekh Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah al-Bukhari al-Jufi. Aya hiji awewe, eta si awewe pagaweana sok ngajualan martabak haneut. Hobina kieu sunami. Jadi aya hiji awewe, eta si awewe hobina isok ngajualan martabak haneut. Tuh kibungki langsung bae sabar lawnya. Hiji waktu ieu si awewe ieu. Lamun zaman kiwari disebutna naon? Kenceng amat kan?
hiji waktu isi awewe ya bisnah nurutkan tadi baik nucap lahit ya keburana kebetin pasir pas balik di tengah-tengah jalan ternyata ayah anjing kata si anjing kermuter-muter di lokasi sumur bari ngelel-ngelel keleta kata dilalah berarti si anjing ayah kenapa yang martabak pak manggil si anjing ke disaya ngalah cai anu ayah di jero sumur kati ngali ku si awewe nang kibong nih akhirnya eta si anjing sambur eta si awewe jabla eta ya nyoplok sapatu dipake na tai pake mane tuh geku maki sunami ngalancai anu aya di jero ngespinu eta sapatu diangsongkeun ku binung cai diangsongkeun kana eta anjing akhirnya eta anjingnya sampai ke seger barang seger eta anjing tak gara-gara gitu doa sameme eta si awewe jablay ninggal dunia menang hidayah ke Allah subhanahu wa ta'ala jadi ujung-ujung nama eta si jablay maut dina kaayaan husnul ini sepele ya sepele menurut kacamata manusia tapi gede menurut Allah jelas apa tidak pantas becek keterangan irhamu man fil ardi yarhamukum man fisal karunya marame kabeh karena makhluk anu aya di bumi ilah patah patman cek santri lapar maneta kalimana kalima isi mausul kalima isi mausul eta ya dulu ala makna abruhkeun kana makna umum cek saha alfiyah waman waman waantu salim alukir wahakada tu'inda tayyin syukir irhamu karunya maraneh kabeh kana makhluk anu aya di bumi maka bakal karunya kamaraneh kabeh makhluk anu aya di langit saeta malah malaikat bisa kali ini ulah nganggep remeh karena kabar usang oh iya paman ahli torikoh kan ngajaran ke orang supaya bagus bagus hati ulah isok ningali batur letik orang ngegede ulah gagal ke koriko betul apa tidak? Sebab hiji jalma lamun ningali jalma sejen lebih rendah tibatan manena senajan etanu ditingali tukang maksiat maka etan jalma haram ke di akhirat bakal ditingali bukan jeng rasul jelas apa tidak? Jadi sekali ini ulah isok ningali jalma sejen lebih rendah tibatan ulah Tuan Syekh, Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani pernah ngomong cek Tuan Syekh cuma bahasa Tuan Syekh man ahassa qimatan fi nafsi falaysa minat tawadhu'i sing saha-saha jalma nak ngarasa pribadina aya hargaan leuwih mulia dibanding jalma sejen maka cek tuan sek eta lain jalma tawadhu jalma takabur
Sedangkan mantak kabar wa sing saha-saha jalmana takabur eta jalma bakal dikubrakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah. Sakali deui ulah mandang remeh karena kabagusan lamun urang maka hayang husnul. Apal Imam Ghazali apal? Ya tapi mungkin mesti lalu lupa. Ampura ya Bili itu nyusun dan kadang tadi nanti diomong ku apa ngomongnya cek apa itu gak ada ya. Imam Ghazali apa Imam Ghazali? Pagi di mana? Riwayatnya mungkin pengarang kitab Ihya Ulumuddin ulama kelahiran 450 Hijriah wafat 505 Hijriah. Jadi jelaskan dina kitabna kitab Nasaihul Ibad karangan daripada Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Tanara. Hebat orang Banten. Hebat orang Banten. Jadi pas waktu Imam Ghazali meninggal dunia, kan ini pikir santri nah, menang sabra bulan. Eta Imam Ghazali kerdi dakwah, keimpi ku santri nak kerdi dakwah, kerdi interogasi. Di interogasi ku maki interogasi nih, hey Ghazali. Cepat seorang dia ente ditempatkan dina kuburan dina tempat anu layak ente di akhirat ente bakal diasukkan ke surga ente gara-gara no Ghazali cek Imam Ghazali atau bisa baik gara-gara ngarang kita jakarangan pula melompat bisa baik sebab dia kurang tahajud. Bisa baik kenapa sebab dia kurang duha. Enta Imam Ghazali langsung baik diponis mulain eta. Dan juga gara-gara tahun gitu kan ya gara-gara gitu kan mameh ker ngarang kitab mameh ker nulis kitab jolek kaya laler nyamperkeun mangsi mane ditinggali ke eta mangsi teh dinung ku eta laler sampaikeun sebab eta laler gitu tak gara-gara eta Ghazali ente ditempatkeun di tempat anu layak muga Allah Subhanahu wa taala di sepele lamun Kiai Sunani jeung Kiai Mukni atuh main pincak subhanallah. Iki tuh tasikan tuh. Di nomor kedua, teman orang kaya Husnul Khotimah, nis ulah putus-putus dikir Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah janji di Al Quran yang sebagaimana Al Quran adalah merupakan pegangan orang Islam. The way of life religion in the Muslim. Nambah lagi. Jadi Al Quran, ulkuruni alkurku. Ingat marame kakulak maka niscaya kaula bakal ingat kamarame lamun Allah mesti ingat kakulak aku tidak kurang waktu husnul khotimah betul apa tidak? Betul apa tidak? Terus orang putus-putus la la illallah la la illallah la la illallah orang putus-putus bahkan cek tadi di buku khotimah sing sahasa akhir omongan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dijamin eta jalma asup kana surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jelas apa tidak? Geus zikir bae ulah ngomong-ngomong karomah. Zikir belah petong kene hayang boga karomah. Hadikeun masih belah petong kene ngomong-ngomong karomah. Geus zikir bae. Niat nak murni hayang bisa dikir ka Allah
hayang bisa ngingat ka Allah, hayang bersih hati. Ulah ka mana-mana. Jelas apa tidak? Insya, insya. Nges makana anu dingaranan wali, anu dingaranan wali. Lain jalma anu dikadek denera. Lain jalma anu bisa lempang di luhur cai lain. Laisal waliyu mayudhirul kaumata. Walakinnal waliyu mayakulu kama yakulu. Wayashrabu kama yashrabu. Wayatanakahu kama yatanakahu. Lakin qalbuhu la yafturu an dhikrillah. Ngamatan wa nahtortan. Jadi nu dingaranan wali eta lain jalma anu dikadek teneura eta bisa limbat teu bisa. Lain jalma anu bisa leumpang di luhur cai eta mah kisunan jatuh ka laut. Tapi anu dingaranan wali teh saha jalma anu barang dahat sarua jeung jalma sejen anu barang dahat. Doang kibuh meh jatuh. Amin ke jalma anu nginum sarua jeung jalma sejen anu nginum, jalma anu nikah sarua jeung jalma sejen anu nikah, ngan hatena teu putus-putus ingat ka Allah Subhanahu wa taala walaupun sekedar netra. Allah Allah Allahu Allah Allahu Allah terus teu putus-putus. Tapi kan lagi mau mikir atau hati ini mau wah ingat karena martabak hati semua. Jadi saya kali ini namun orang hayang husnul khatimah ulah putus-putus ingat ke Allah, ulah putus-putus dikir ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Pancet mengaji kitab Tanwir Qulub karangan Syekh Amin Al-Qurdi, dikir etaya dua macam. Ayat zikir lisan la la illallah la la illallah. Ayat zikirna qalbiun bangsa hati cici bangki sunani orang mengaca ingat ka Allah atau zikir hati makanya kau lama kurang pati setuju lamun ayah jalma ngomong ke hei di jero wc kurang zikir kurang pati setuju hei di jero wc mah kurang zikir. Kumalamun ketijilo wese, roh ulang dicabut ku Allah. Berarti hati ulang kosong tidak ingat Allah. Betul apa tidak? Dijilo wese dan terus dikir hati nak ingat Allah. Ngan dikir, nah ulah makan dikir jahar. Atau dikepung ku masyarakat. Di wese, laila, elwa, laila, elwa, laila. Jadi makan dikir, nah hati. Senaga dijilo wese terus, Allah. Terus terputus-putus khawatir lamun urang putus ketikir ka Allah dicabut roh urang di jero WC kosong hati urang ingat ka Allah. Jelas apa tidak? Insya insya. Jadi ulah putus-putus dikir insya Allah mau dina kayaan husnul husnul khatimah mudah-mudahan kabeh hadir termasuk ahli la ilaha illallah. Jadi akhirat dikumpulkan jeung guru urang sahibul hal man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala al jannah. Sing saha-saha jalma ngucapkeun kalimat la ilaha illallah ikhlas mulus murni karena Allah, lain hayang loba pengikut, lain hayang diturut ku batur, dijamin asup surga Allah Subhanahu wa taala. Jelas atau tidak? Insya dikaulah terpanjang lebar dan setajak aku kaulah ditutup antara kaulah kesifatan manusia biasa lu pasti super salah sekekurangan khutma sopan badan makanya benar topi melidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi urayan hikmah daripada Kiai Haji Romli anu seterasna.